Bajing. Atau manuk eta teh. Alah. Saha itu euy, panggih itu mah nu madog-dogan aing teh, paingan beak. Oh sia nu sok madogan-dogan aing teh, nu ka beak. Ih. Teu urang mah. Ih, urang kenempuan manuk. Manuk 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 goblok lah sia mah. Ku aing ditalian geura tangkal kalapana ku aing digantung. Dogan aing ka beak. Henteu. Henteu henteu digantung sia ku aing geura tangkal kalapa. Gandeng bisa dicangcang. Ih. Goblok sia ka mana kalau kabur? Dogan aing ka beak goblok. Aduh. Astagfirullahaladzim. Nah, naon sih Sumaili? Untung urang pangijeng maneh, Man. Aya naon maneh eta meni kitu geuning? Tulungan. Tulungan naon maneh eta jiga nu soak kitu geuninganan. Aya naon bebeja ka aing. Tuh. Jadi itu, Man. Di mana? Di mana? Aya nu nyarekeun urang, urang disangkeun maling kalapa. Ah sia mah maling meureun nya. Henteu, Man. Anjing, wawaningalan ka balad aing. Sampeurkeun jeung aing ka ditu ya. Nah. Yap, tong sampeurkeun. Anjing, balaga jelema. Wah, ku aing. Wah. Yap, ket. Wah, ningalan. Mana ket, mana? Itu di situ mau mantu di situ tuh. Di ditu. Nama. Yap. Anjing, wah ningalan. Buru. Sieun-sieun teuing. Mana? Kudu kitu we sieun anjir. Ku aing dihakan nu kitu mah jalma kitu mah nu nyarekan teh kurang karuka maneh mah. Di mana? Nu nempo geramal tuh. Manyekel naon itu. Mana? Tuh. Itu. Blog teh lah dogan aing kabeak lah dialaan teh lah. Bal teh. Blog lah. Dogan aing kabeak imet dulu. Nah. Aduh, itu Sumaili. Itu mah. Itu naon di mana sieun? Preman Lebak Leles. Ngawur eta mah. Kumaha tuh, Man? Kabur. Wah, Sama kabur. Kemana ieu teh? Kabur kan itu wae. Blog, siap balik deui zaman ini mau balad. Babet ku aing goblok. Itu zaman sama Cik, cik, Sumaili. Sumaili, kabur. Iya. Sumaili. Oh, indahnya angin di sore hari, sepoi-sepoi. Mantap jiwa, mantap, mantap, mantap. Mantap. Enak euy. Beli, siap naon ket? Cicing sih mau lebasan tanya nyampur-nyampurkeun we aing sia mah. Aing boga kangen. Mana? Nentang. Mantap. Mana? Mantap Beli. Nah, siap kenaon kan? Cing gelas sakedeung. Li. Ayo teteh kumaha euy? Bisnis nu kamari teh. Beli. Beli. Naon atuh? Sia diajak ngobrol sia teuing. Aing nanya sebenar-benar eta bisnis nu kamari, bisnis eta teh keripik cau kumaha? Kelas sakedeung-sakedeung ya. Ah, sia nya. Halus ya, kela. Sia mah kehed sok kalah fokus kana HP. Oh, hakol. Pan kamari teh Pak Haji teh nelepon minta keripik sakinta kumaha? Ha, kak. Kehed. Kak, serius kela kela. Kehed teh nya. Goblok teh Sumaili diajak ngobrol ku aing kalah fokus we fokus kana HP. Ku aing dijailan gara anjing gara. Hakaneun aing dihakan. Aing diajak ngobrol hese ku aing jailan ieu mah. Bele. Ah, cing. Ya budak diajak ngobrol kalah fokus we fokus kana HP. Cing. Enggak. Beli. Beli. Oh. Lebok nah. Lebok nah matakna diajak ngobrol teh ku aing. Omongan, kalau aing berak, teh diajak ngobrol, teh teuing. Nah, sia. Naon? Nya. Pokoknya aing kok keberak. Wanianan ngajailan aing. Sia. Geus wani ngajailan aing. Ku aing. Aing diparabankeun aing ku sia. Eh?